Lakin tatapina annupusu ari pirang-pirang nafsu eta munqodatun turut lahu karena itu waham. Tatapina geningan waham eta teh eueuh buktina, tapi eta nafsu teh nurut we. Nurut eta nafsu teh karena cita-cita teh, karena waham teh. Sok genah geningan nya mun ngobrolkeun anu cantang tuh teh. Heuh, sok genah. Tapi bahasa cikolot mah meunang, ngalamun mah meunang. Sok padahal mah itu ngalamun teh ulah, ulah. Perkara ngobrolkeun karena perkara anu cantang tuh aya hasilna, cantang tuh buktina eta sing horeng teh teu meunang. Ieu teh disebutna waham teh ya. Heuh, jadi ngahayal. Lamun bahasa secara umum disebutna naon coba? Tulul amalnya panjang angan-angan. Kitu we jikalau andai kata umpama misalnya. Sakit wae. Nah, matak geningan dina ieu kitab dijelaskeun eta si nafsu teh nuturkeun kana waham. Da ku genah eta teh ngobrolkeun waham teh.